muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, setelah ayahanda tercinta wafat, kemudian saya diberi mandat wasiat untuk melanjutkan pondok pesantren. Padahal mah ngaji nama teu bisa kula mah. Kulantaran dititah tapi ngaleuwihan nu bisa. Nu bisa mah korupsi aing mah teu ja. Nu bisa mah disogok ku atut aing mah teu ja. Nu bisa mengridit aing mah anti ngridit. Eta lah ngaleuwihanana. Di dieulah ribuan kiai tukang ridit loba. Mudah-mudahan dengan mengikuti Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, tukang ridit areureun atau pararae ngan paehna mawa iman sia seri bayaran aing mah. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun orang alhamdulillah kuari bersyukur ka Gusti Allah diciptakeun ku Gusti Allah jadi hamba, jadi makhluk nupang mulya-mulyana manusia. Teu dijieunkeun monyet untung urang, walaupun banget mah hampir sarua jeung monyet. Oh masalah geus lah. Teu dijieunkeun sapi padahal mah karakterna hampir sapi kabeh ieu. Teu dijieunkeun bayawak padahal mah buaya darat loba. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang jadi manusia anu dimuliakeun ku Gusti Allah, nu bakal jadi penghuni surga Allah Subhanahu wa taala. Eueuh dongengna sapi asup ka surga, eueuh dongengna monyet kasup ka surga, tapi alhamdulillah nu asup ka surga ieu manusia. Eueuh dongengna sapi ka neraka, eueuh dongengna kuda ka neraka, tapi nu ka neraka ge jelema keneh. Alhamdulillahirabbil alamin. Jer berarti Allah yang ngutus kangjeng Nabi basyira wa nadhira. Basyira surga, nadhira neraka. Tinggal ka urang dipilih. Milih urang teh deka surga apa deka nerakana silakan. Silakan deka surga mangga, deka neraka mangga bae. Cuman ingat ka omongan Kapolres kamari waktu kunjungan ka imah hari Jumat. Ajak-ajak saya katanya kalau jalan ke surga. Wah iya, kalau ke neraka kan nyelonong sendiri sekolah. Alhamdulillah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Setelah orang diciptakan jadi manusia anu tersusun tina jasad jeung ruh. Ketika ruh ieu keluar, khurujur ruhanil badan, khurujur ruhanil jasad, awak urang ngaranna bangke. Ruh urang menghadap Allah Subhanahu wa taala. Anu bakal ditanya ku Gusti Allah melalui malaikat ruh urang. Ku ayeuna sakitu urang titah ngopenan ruh, ngan moal bisa langsung ka ngopenan ruh kecuali ngopean galbuhna, ngopenan hate heula. Moal ka bisa ngopenan hate lamun teu ngopenan awak heula. Nu mata Kangjeng Nabi diturunkeun ka alam dunia, diutus jadi rasul. Nah iyalah titah tabligh, nyampaikeun risalah, mimitina nyampaikeun syariat. Di dia tertera ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ieu hiji ayat. Lamun ca Kangjeng Nabi likulli ayatin zahrun wa batnun, wa likulli harfin zahrun wa batnun, wa likulli harfin hadun, wa likulli hadin matlaun. Tiap ayat aya zahir jeung aya batinna. Secara zahirna ka Gusti wungkul abdi ibadah, ka Gusti wungkul teu kasasaha, abdi teh ibadah Gusti, ka Gusti wungkul abdi nyuhunkeun pitulung, ka Gusti wungkul isti'anah bimana istiqdar, nyuhunkeun pangawasa. Sakitu urang teh tangga makna-anana. Tapi lamun diteropong ku makna-makna batin, diteropong ku makna-makna jero, aya makna anu terselimut di jerona. Iyyaka na'budu berarti ka Gusti wungkul abdi ibadah, ari ibadah teh berarti ieu bersyariat. Nu mantak iyyaka na'budu eta adalah pengertianna bersyariat. Lamun bersyariat kudu aya ilmuna. Ilmuna adalah ilmu fikih, jurusanana jurusan syariat. Ieu sasaranana adalah jasad. Itulah syariat. Pagaweanana adalah ibadah, gelar anu ngalaksanakeunana abid. Itulah bersyariat. Tah lamun bersyariat eta hese lantaran kitabna ge luar biasa lobana. Keur mimiti asup ka pasantren mah hanya sapina, naik riyad, naik takrib,
begitu rada lila di pondok pesantren naik ke Fathul Muin, naik deui ka Fathul Wahab, naik deui ka sarah-sarahna, naik deui ka sarah-sarah kitab. Oh, ternyata puluhan jilid bahkan ratusan jilid anu nyaritakeun syariat. Diatur ku ilmu fikih 4 perkara: hiji ubudiyah, kedua muamalah, nomor katilu munakahat, nomor kaopat jinayat. Numantak mun teu mondok neraka. Ndek kumaha boro-boro ka tarekat, boro-boro ka hakikat, atuh syariat ge hese. Numantak ge kulai ka kota sedih jasa neuleuh salat di Al-Ittihad atawa di Al-Azham, kopiahna ka hareup atawa kadang-kadang bukna ka dieu. Barang di deuleu jaca kula polisi tah mah Allahu Akbar. Polisi teu ngaji tapi tah ieu lah, ieu bersyariat bae sakitu hesena. Tapi kula ieu bungah jasa lantaran polisi teh bisa nangkep nabi. Poe Minggu kukula dicaritakeun di pangajian, lamun kamari urang ngadenge loba nabi-nabi aya ti Lampung, aya ti Bandung, aya ti Kalideres, di Juru Imah orenganan aya nabi di dinya. Setelah eta ayalah intel nu datang. Begitu intel nu datang kukula dicaritakeun tangkap. Alhamdulillah polsek sepatan geus nangkep nabi. Luar biasa kan polisi itu. Lamun polisi bisa nangkep nabi, pahara jasa sama tuh. Alhamdulillah hari Rabu dibawa. Geus eueuh deui nabi ku hari mah nya sanggeusna ditangkep eta. Mudah-mudahan Tangerang aman. Tina nabi palsu aman, tina wali palsu aman, tina pemerintah palsu deui sarua bae. Kiai nu palsu mudah-mudahan urang diamankeun, oge ti lurah palsu mudah-mudahan aman, ti camat-camat palsu mudah-mudahan aman, sebab nu ambalayah paralsu malulu, polisi nu palsu mudah-mudahan diamankeun. Lah sakulang mah urang ngado abaya nu paralsu mah sik tereh paeh batunya. Sia diaminan camat awas ya. Sial teh uci cenah. Sia nu sial bogo. Nu jelas urang mudah-mudahan bisa tobat ka Gusti Allah Subhanahu. Teh kan santrina, teh kiaina, teh pejabatna, yuk urang babarengan tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lantaran nyaritakeun tobat BGHC, aya tobat tina dosa, ieu potongan nu kararieu ieu. Ieu mah tobatna tina dosa ieu, lantaran awam. Aya tobat tina goplah, ieulah jelema anu geus berhakikat. Tah lamun urang nyaritakeun syariat tadi ku iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, urang sering dibaca unggal poe. Polisi, camat, bupati, nya santri, pedagang diondang ngariung. Taruhlah diatut lah. Dibere duit sabar duit gara. Ngaku atuh sia. Heran aing mah derek ngaraku. Ngariung carita ngariung bae urang mah ieu. Ya pagawean urang ngariung bae bener teh. Begitu Al-Fatihah cak kiaina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu ka Gusti wungkul ibadah. Polisi anu henteu ibadah terus nyana maca iyyaka na'budu, polisi munafik. Bener teh? Lurah anu maca iyyaka na'budu lurahna henteu salat berarti munafik. Bupati begitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu nyana teh ibadah berarti bupati. Presiden iyyaka na'budu tapi nyana teh ibadah presiden lain munafik. Bapa munafik, mbah munafik. Pokokna mah maca iyyaka na'budu tapi teh ibadah diancam ku Gusti Allah, teh di dunia di akhirat dikerbekeun di neraka. Lantaran nyana maca iyyaka na'budu padahal teu ibadah. Tah nu mantep cek masyarakat teh moal ibadah bae moal maca iyyaka na'budu. Tanggungan neraka burung. Pingpin los ku polisi ka ditu ka neraka make priwit. Ya Karim. Nah ieu mimiti orang bersyariat. Ya tentu pengaturan jasad, wudu nu rapih, salat nu rapih, memeh wudu nganyahukeun caina heula. Apakah ieu cai teh tahirun mutahhirun? Apakah ieu cai teh tahirun ghairu mutahhir? Apa ieu tahirun mutahhirun fi nafsihi? Apa tahirun mutahhirun fi ghairihi?
moal aya teh di sekolah SD nyaritakeun kos kitu tetep ceuli datang ke aya bae ge. Moal aya di SMF nu kos kitu moal aya. Moal aya di SMU nu kos kitu moal aya. Moal, cek aing moal. Ayana ge di pondok pesantren, berarti di pondok pesantren ngajurus ka sorga, lamun sakola ngajurus nu ditukangeun tukang sakola kagak. Ieu mah kanyataan ieu mah. Aya nyana hayang ka sorga mondok atuh ka dieu. Aya hayang nyana atuh ka neraka tuh los ari tuh. Tuh masalah lah Pak Camat pokona teruskeun bae kan. Cak Camat aing ngaji sebenarnya tah alhamdulillah Camat ngaji. Camat tong kamari ngaji awas. Bahkan Polsek Pasar Kemis mah ngaji mun teu ngaji kanyawan kukulat. Kanyawan. Nah ieu ge nyana geus ngaku ka Polres rek ngaji bener teh. Lamun teu ngaji urang turunkeun biar siap-siap. Sieun nyana. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Iyalah syariat. Nah, setelah urang beribadah ieu teh Allahu Akbar mah Allahu Akbar, salat mah salat tapi hate mah ka mall. Allahu Akbar, ieu hate mah masyaallah ai salat mah salat di luhureun sajadah, malah sajadah ge nupang mahalna. Nupang mahalna mah ke minyakna ge bagus. Allahu Akbar, tapi di kantor hate. Di kantor depan. Allahu Akbar di pasar. Allahu Akbar. Deres mah di kantor di pasar. Pokoknya mah itil di jero. Teu beres jasa eta. Haji Pendi teh kos kitu eta. Ieu teh supaya ngabungkeun Gusti Allah rarasaan teh aya lain bae keur salat minimal di jero salat supaya keur dieu kieu rarasaan aya Allah. Urang di kantor perasaan di hareupeun Allah, urang di pasar perasaan di hareupeun Allah, urang di mana bae kudu aya di perasaan hareupeun Allah bae. Moal aya dina syariat mah ayana dina hakikat. Lamun syariat eta adalah ma'rifatus suluk ilallah, nganyahokeun perjalanan menuju Allah. Lamun tarekat nu menuju hakikat eta adalah suluku ma'rifatillah atawa suluku syariatillah, ngajalankeun syariat Allah. Aya al-amal bimuqtadah, aya al-amalu bimuqtadha, ngamalkeun kana seutuhna syariat. Dilempangkeun ku urang dilempangan teh dengan cara-cara tersendiri nu diatur ku ilmu thariqah. Dibagi awak urang teh aya latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul afa, latifatul nafas, latifatul qalb. Hiji-hiji da latifah ngabogaan makna-makna tersendiri anu kudu dibutuhkeun, nu kudu dipikeun lantaran di dinyala aya nafsu-nafsu, aya nafsul mardiyah, aya nafsul kamilah, aya nafsul radiyah, aya nafsul mutmainnah, aya nafsul ammaratu bisu dan lain-lain sebagainya. Ke lamun urang ngaji thariqah digambarkeun ku urang ieu mah sakadar nganyahokeun dek menuju hakikat eta kudu berthariqah nu mantak dina Al-Qur'an wa allawistaqamu ala thariqati la asqainahum ma'an godako. Setelah urang berthariqah tek datanglah orang ke hakikat wa iyyaka nasta'in. Ka Gusti wungkul abdi teh nyuhunkeun ka kawasan Gusti. Eueuh deui nu boga kawasa iwal ti Gusti. Abdi mangan sakadar la haula wala quwata illa billahil aliyil. Daya nu Gusti, kakuatan nu Gusti. Abdi mah teu miboga, teu mibanda nu Gusti sadayana ge kakawasaan Gusti teh anu selalu per detik anu ngatur urang. Nah ieu teh urang sampekeun ka pas teu boga rasa bahwa makhluk ieu aya, teu boga rasa bahwa ieu langit aya, teu boga rasa bumi ieu aya, bahkan diri urang ge teu aya rarasaan nu ayangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah iyalah datanglah kana dawamun nazri ila rabb, langgeng ningali ka pangeran keur kumaha bae. Nu mantak lamun ahli ma'rifat mah kapanggih jeung Allah kadang alal firas luhureun samak bisa kapanggih jeung Allah. Alal bait di jero bait, fil bait di jero bait bisa kapanggih jeung Gusti Allah. Keur leumpang bisa kapanggih jeung Gusti Allah, keur diuk bisa kapanggih jeung Gusti Allah. Rarasaan ai kadeuleu mah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Rasa aya
kadang aya kerda urang keur lempang kadang keur dieu komo keur salat mah tapi nu bodoh nu bersyariat doang keur salat keur salat hate teh ka mana tadi nu hebat Aisyah dasar beuki meureun. Nah iyalah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, berangkatlah orang menuju Allah melalui syariat. Ilmu syariat aya di pendidikan formal atau lolobaman non formal, pondok pesantren, lembaga-lembaga atau di mana bae silahkan supaya rapi ibadah orang. Lamun ibadah orang geus hebat, kadeleuna jasad geus rapi, wuduna, salatna moal beres. Lamun orang henteu berhakikat melalui thariqah lah abeh orang izin ka Gusti Allah ketika orang neuk di bere duit diperhitungkeun ku urang ieu ke duit naon ieu haram apa halal ketika teu orang deuk disogok ieu teh duit halal apa haram lamun bersyariat doang malah minta deui mantap kiai anu ngajukeun proposal ka presiden atau ka gubernur atau ka bupati melalui depag sarua ta depag lagi janyana ge ngusulkeun ka ditu muih kabeh nah eta kiai anu angel ka sorgana bahkan melalui neraka. Alhamdulillahirabbil siang alhamdulillah anu kos kitu uyuhan sebab teu mengenal Allah dengan seutuhna maka mulailah kurang diurusan gol urang melalui thariqah tadi panjang caritana lamun urang nyaritakeun thariqah sampailah ke hakikat musyahadah ngaranna lamun ilmu syariat tadi geus dicaritakeun ilmu thariqah ilmuna tasawuf jurusanana jurusan tarekat sasaranana adalah qalbu ialah hate gelarna adalah zahid pagaweanana ubudiyah urang geus rapi eta datanglah ka hakikat eta musyahadah dawamun nazri ilallah. Nah ieu mah ilmuna disebut ilmu tahakkuk ilmu keyakinan ilmu tahakkuk jurusanana jurusan hakikat sasaranana adalah ruh nu tadi kurang dicaritakeun salat eta lain awak ruh nu mantak dina pikir dicaritakeun lamun teu bisa nanggung diuk mun teu bisa diuk ngedang mun teu bisa ngedang kicep roh anu main salat eta make roh bae nu mantak loba ayeuna di pasar Kemis mah loba nu teu salat ka masjid ngagoler bae cek nyana roh aing keur salat ka ditu mun aya tangkepeun cita nu ka situ saya serahkan kepada Kapolres kalau ada yang begitu tangkep ya maling salat berarti nya eta jahat lebih jahat daripada maling sepatu eta. Nah iyalah ibadah mantep boga kanikmatan anu luar biasa kapanggih jeung naon biasa kapanggih jeung Allah pada hakikatna ieu alam adalah itu gambaran-gambaran kekuasaan Allah Subhanahu wa taala nu mantap parabotna tafakur muraqabah dan zikir geus zikir eta aya aturan-aturanana tafakurna pelebah mana tafakurna anu diurus ku ahli thariqah aya genep tafakur kemudian aya 20 muraqabah kadituna zikir ngamaenkeun qalbu ngamaenkeun ruhani lamun geus datang kadinya nah geus dihibur ku Gusti Allah ngaranna mun Kangjeng Nabi memang asli dihibur Kangjeng Nabi ku mukjizat lamun wali dihibur ku karomah Syekh Abdul Qadir tadi geus dijelaskeun berbagai mangkobah nu loba pisan unik Syekh Abdul Qadir mah kelahiran Syekh Abdul Qadir begitu lahir aya 5 perkara nu unik hiji lahir tanggal 1 Ramadan nyana geus teu dahar orok lahir geus embungeun nyusu di urang mah kumisan janggotan bulan Ramadan madang keneh bae beda madang bahasa mana sih itu madang aing ge teu nyaho eta sebenarnya mah asana bahasa sepatan eta ka jeung rawakidang madang eta. Nah nomor kedua bapakna ieu mimpi pendak sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaunikanana kos kitu nu paling hebat kaunikanana ketika Syekh Abdul Qadir dilahirkan pada tanggal 1 Ramadan
tahun gitu 471. Nah 1100 anak lahir lalaki kabeh ku ngahormat karena karomah Tuan Syekh Abdul Qadir jadi wali kabeh. Nu lahir di Baghdad 1100 jadi wali kabeh. Percis kos di Indonesia barang si eta lahir di presiden jadi tukang korupsi kabeh. Nu barang lahir jeung si eta tukang korupsi kabeh. Alhamdulillahirabbil. Ayo sia. Dihibur geus kula mendek singkat bae. Aya guru urang ti Jawa, na ieu mah hiburan. Syekh Abdul Qadir teh kagedekeunana dihibur. Tahun 488 Syekh Abdul Qadir masuk di daerah Jailan ke negeri Baghdad. Panjang mun kukula didongekeun geus bae ulah wakalana. Irah deui. Ya, kemudian 32 tahun ngalalakonna Syekh Abdul Qadir teh lain lalagaan. Karomahna geus teu asing deui lain bae sekup nasional, internasional. Terus panjang masa Syekh Abdul Qadir mah jatuh maot wali mah. Ulah disangka wali maot. Bating kuari ga aya Abdul Qadir. Percaya henteu di aya Abdul Qadir? Mana jelemana? Tukang naon eta? Nah, iyalah dibere hiburan. Lamun Kangjeng Nabi dibere hiburan ku Gusti Allah ketika darurat cai malah lancer dina jemari. Tek 1000 jelema dah nginum. Teh saat-saat hiburan Kangjeng Nabi modal eta. Kemudian Kangjeng Nabi masak saleter nu daharna 1000 teu seep bahkan masih kena bisa diberkat. Saleter tapi kurang lamun muludan teh ka ditu berkatna tekor malulu heran aing. Kangjeng Nabi mas saleter tapi di dahar ku 1000-an bahkan cek Jabir bin Abdullah andai kata 100.000 moal seep moal bisa temal lantaran atau mujizat hiburan para nabi. Hiburan para nabi batu bisa salam ke Kangjeng Nabi assalamualaikum ya Rasulullah hiburan. Ai urang mah hiburanna jahe assalamualaikum janda herang. Tak hiburan kana Kapolres nama. Supaya tidak setruk kayak Pak Bupati Kapolres begitu aja tenang. Nah iyalah hiburan-hiburan di makom-makomna mun Kangjeng Nabi kitu hiburanana mun para wali Syekh Abdul Qadir geus teu asing deui tadi geus dicaritakeun dina manakibna urang ulah nyaritakeun Syekh Abdul Qadir hiburanana ulama urang basa etik ulama urang di Tangerang aya pamalingan kelas kakap ketika Syekh Nawawi aya di urang hiji eta pamalingan teh malingna saat eta maling kebo 5 nu gelede maling sepeda reli 5 kemudian jelema na dipaehan dipencit set nu boga sapi na jeung nu boga sepeda otomatis polisi ngerahkeun sekuat tenaga untuk mencari pelakuna kesulitan ayalah nu ngabejaan di Belaraja coba bae soan ka Syekh Nawawi ka ditu coba mumpung aya di dieu Syekh Nawawi cek budak ulah deuleu budak da tuh jenggotan ge ai beki dahar majang naon ieu mah ieu mah budak ge lain sambarangan budak Kapolresta poho ngaranna kula tapi di catetan nama aya insyaallah soan lah ka Syekh Nawawi Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lantarannya nama bahasa Jawa ngan disundakeun bae ya isos titik-titik lah. Oh iya ge. Ora bagus. Kita mah Jawane Jawa mau ora mengkonon. Kula lamun bahasa Jawa santri kula nu seuri. Aya pun kalau orang mau ge santri di dieu sok didengekeun bae penting teh. Ci teh budak ngomong apa setan sih teh. Ya hiburan. Ada apa? Cek sana begini. Pak Kiai, di Tangerang ini mendengar ada kejahatan yang dahsyat. Enggak. Makanya Pak Kiai harus ikut tahu. Ya urusan begitu mah itu terserah Bapak. Saya mah ibadah aja cek Nawawi teh. Bapak-bapak itu urusannya saya. Bukan begitu. Ini ada maling 5 kerbau besar dicolong, orangnya dibunuh. Kemudian sepeda reli saat itu dicolong juga, yang punya relinya dibunuh juga. Nah ini kami sudah kesulitan. Selama 1 bulan ini mencari pelakunya tidak pernah ada titik-titik temu. Mohon kepada Pak Kiai dengan doa Pak Kiai.
Oh iya cek Syekh Nawawi. Ntar dulu ceknya. Udah makan belum? Udah. Oh iya kalau udah tenang katanya. Ini cepet ketemu kalau udah makan. Syekh Nawawi asup ka jero nyokot broklak eta paranti lamun anu hayang ngising cepet ngisi. Baheula mah aya broklak bari mah kan. Aya keneh. Di tulisanna di sejarahna broklak berarti paranti lamun urang hayang ngicen cepet. Nguras. Diberelah Kapolres eta. Kapolres bingung atuh aing bisa ngising di jalan. Naon hubungan pamalingan jeung broklak ya? Cek Syekh Nawawi minum aja di sini minumnya, nggak usah susah-susah. Kalau pengen ketemu itu malingnya, bingung Kapolres. Jauh jasakan hubungan pamalingan jeung broklak. Jauh teka harti kurang ya. Asana urang ge lamun dibereng ke heula. Tapi kelantaran dipaksa ku Syekh Nawawi minum, diminum ku nyana. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu diminum, udah pulang. Ini di mana titiknya? Enggak usah nanya, udah minum broklak kok. Cek Syekh Nawawi, udah pergi katanya. Atau Kapolres naik mobilnya ngeng. Kalau bapak raja Cikande teh apa aya teh aya kali naon ngaranna teh? Cikande kali naon ngaranna? Hah? Kalau bah didinya nyana hayang ngising. Kapolres, aing teu kuat hayang ngisi cek. Gara-gara Syekh Nawawi ya. Kunaon atuh aing jadi kieu ya. Pemalingan can kuku benang aing geus hayang ngising. Didinya langsung bae teh ka anak buahna, pegang tuh mobil. Emang kemana? Perut. Sakit perut gara-gara broklak nih. Atuh terus ke handapan ka kali. Begitu nyana keur ngising, dijuru. Aya jelema keur ngarokok bae set. Aya sapeda rel di dieu. Ini kali ya. Hiburan wali teh geus kitu. Eta ngising sapotong diampet deui. Teu ngisang-ngisang acan Kapolres. Besi lumpat. Langsung ditewak, kamu malingnya. Waduh, maaf gimana malingnya? Atuh langsung tikam bawa. Tak eta wali teh geus kitu meunangkeunana lain make satelit. Make broklak. Iyalah hiburan para wali. Hiburan ahli-ahli marifat kos kitu. Di antarana urang lumpat di Syekh Nawawi ka Syekh Khalil Bangkalan. Begitu Syekh Khalil Bangkalan keur ngobrol jeung Kiai Arif. Saking asikna ngobrol, asik perasaan geus salat asar. Begitu jam genep kurang 10 ditoelnya ku Kiai Arif. Kiai, kenapa? Kita belum salat asar. Masya Allah lupa kita. Saking indahnya ngobrol agamanya nama lain ngobrolkeun catur. Emangna Kapolres Kapolsek, Haji Pendi ngobrolkeun nu karitu malulu, pedagang bangsa gapleh malulu tamah. Nah, cek Kapolres aing kadungkat dieu cek nyanet. Tenang, jadi murid saya nanti. Nah, barang geus kitu cak Ki Holil teh cek Ki Holil, 10 menit sholat kita enggak cukup. Ini ke maghriban. Kita kalau sholat ke maghriban ini. Oh, iya cek nyana. Sedangkan kan nyana mah lain cara bapak-bapak sholatna teh. Bapak mah Allahu Akbar, Assalamualaikum. Cek batur geus. Wah, hebat amat tapi saing mah ti leuletik. Eta urang dia, ai Syekh Holil mah pan langel sholatna Allahu Akbar. Oh, ku kehusuanana, ku musyahadahna, ku keindahan sholat gitulah Ki Holil. Nah, sekarang begini aja cek nyana. Itu tuh daun apa? Bawa ke sini. Duaan di bawah tah, Ki Arif. Saya di depan, kamu di belakang. Kita ke Mekah aja lah. Yuk, ayo, jekelan Ki Arif aja. Berangkat ke Mekah. Set. Di Mekah mah horenganan kakarak jam 4. Coba. Kita sholat di sini kan tenang. Iya. Teta hiburan wali tak kos itu tah. Kamari ge aya, barang dicarekan gono kolot. Hiburan kan ngora. Masya Allah. Dahir menurut nyaritakeun hiburan para wali. Pula boga sejarah wali sanga. Hiburan-hiburanana luar biasa. Ki Holil Bangkalan geus moal kawadahan hiburan-hiburanana. Ulah kiai-kiai nu ternama. Ieu Kiai Hairun dek hajat. Aki berarti geus marah bae pamajikanana. Heuy, geura mali kebok. Pan urang dek hajat, atuh kudu pake daging. Oh, dek dinaon geus daging. Dek disemur.
Sia mah sia bae urusan dapur ke aing nu meuli daging mah kalem meuli 1 kilo pamajikanna godek bae iya kumaha nu diondang sabaratus 1.000 kok meuli 1 kilo ai sia urusan bae urusan mamarahan ka kiai ka kiai ka salaki urusan bari ceuriknya na aing ka isinan asana-asana kaisinan di kadinya deui Ki Hairun gara godok bae ta semur dah godok 1 kilo cenah Ki Hairun keluar terus bae nya nama nuar cau kalutuk goplek dicacak ku nyana set diasupkeun ka bakul ya hijikeun kadinya naon kos kitu dihijikeun atuh begitu geuna hijikeun cek Ki Hairun hijikeun ulah salah bumbuna nu loba tutupan dihijikeun kadinya bari mana blek aju di bumbuan kadinya ditutupan kira-kira geus biasakeun mun daging teh angkat begitu diangkat jadi daging kabeh asana lamun haji pendek kos gitu asa ngajualan nya nama emang tololnya nama atuh ka bisnis bae lumpat Masya Allah nah ilah hiburan para walin mun kukula dicaritakeun encan Sultan Aulia Banten Maulana Hasanuddin Can Syarif Hidayatullah encan ketika kula dongeng teh di perjalanan wali sanga boga hiburan tersendiri termasuk kiai-kiai nu kuarige mun kula dicaritakeun Abu Yadim Yati Cadasari boga hiburan almarhum abah kula ge ngabogaan hiburan begitu tek bae di teangan ieu ka mana can abah sia ieu cak ibu teh abah sia ka mana tadi pandiuk bae di dieu eueuh ieu tamu tuh loba tuh teangan ku kabehan ku anak eueuh ai praktek teu kebal teh diuk bae aya naon ya cenah lain deh di mana itu teh mana di dieu bae lah cenah tita tadi meureun ka mamana ci atuh pugu di dieu bae tah hiburan bisa teu kadeuleu eta hiburan eta kula ge bingung pan di dinya bae tapi teu kadeuleu ku urang mah lamun boga ilmu kos kitu pamajikan opat teu kadeuleuan kuno kolot tenang aing teh ya guys lantaran waktuna ieu nya babagi insyaallah ke iraha-iraha kukula dicaritakeun urang nyaritakeun perjalanan syariat mah kabehan geus perjalanan torekah ge ala kadar hiji dua memeureun ti Jawa Timur sampai Banten mah aya walaupun teu optimal tapi tetap masih aya utuh keneh Qadiriyah wa Naqsabandiyah jeung berbagai kitu tarekat-tarekat lain ketika geus jadi datang ka hakikat loba hiburanana ternyata sebab naon dunia ieu leutik jasa nyana neuleunangan ka Allah doang ketika ku Allah dipetakeun dunia mah eueuh nanaonan sebab alamatul arif jelema ciri jelema anu marifat ayaguna golbuhu farigon anid dunya hatena ngesepi tina dunia eueuh bae neuleuh kana dunia Allah hiji sebab naon sebab paeh dunia ditinggalkeun eueuh nanaonan nu dibawa adalah keutuhan urang muraqabah urang tafakur urang ibadah urang nu bakal jadi itu keindahan ke di alam itu na ieu mah dek jaritakeun bae Gusti Allah teh Gusti Allah ieu amanat ka malaikat Jibril sampaikan amanat wasiat ka Muhammad kekasih kaula aya naon sampaikan akbid ayeuna ka kitu beremkeun mata wa alsik lisanaka ieu tutup rapatkeun lisan ali lisanaka wa alsik syafataika ieu narapatkeun wa ali lisanaka wagul Allah dilaksanakeun ku malaikat Jibril disampaikan ka kangjeng Nabi ti kangjeng Nabi diwasiatkeun deui ka Sayyidina Ali agbid ainaika alsik syafataika wa ali lisanaka wagul Allah Sayyidina Ali kawasiatan ti kangjeng Nabi kemudian Sayyidina Ali kawasiatan ngawasiatkeun deui ka putrana Sayyidina Husain ngawasiatkeun deui ka putrana Imam Zainul Abidin ngawasiatkeun deui ka putrana Syekh Muhammad Bakir wasiat deui ka Syekh Ja'far Shadiq wasiat deui ka putrana Syekh Musa Al-Kazim wasiat deui ka putrana yana Syekh kitu Abdul Hasan Ali Ridho wasiat deui ka putrana yani Syekh Marufil Qurki wasiat